Ari Islam teh kasalametan. Ari kasalamatan teh berarti imahna mantak nyalamet. Lamun imah mantak nyalametkeun, jandelana nu gede, pantona nu gede, gangna nu gede, kudu disiapkeun lamun aya kaharuan mobil pemadam kebakaran asup meh babari penangananana. Di setiap riungan imah aya pos pengamanan. Eta teh Islam. Nah, nu disebut perumahan Islami teh nu kitu. Perumahan Islami teh nu kitu, nyaeta perumahan anu tatanggana sareundek, saigel, sabobot, sapihanean, kacai jadi saleuwi, ka darat jadi salogak, tara pagirang-girang tampian, jelemana ramah, somea, hade kasemah. Tah, nu perumahan Islami teh nu kitu. Imah sempit, gangna leutik, aya nu maot geus teu bisa mawa pasaran acan. Belah ditu nyetel musik meuni tarik, belah dieu jelema pasea. Di mana Islami? Nah, ku kitu na naon kuring nyarita kieu, sabab naon? Ngabangun jalan mah babari geus lah. Dedi Mulyadi mimpin Jawa Barat 2 tahun mulai jalan goreng di Garut. Amin, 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 mantap. Babari jeung jalan. Dedi Mulyadi mimpin Jawa Barat moal aya di nu ngantri ke sekolah SMA. Dedi Mulyadi mimpin Jawa Barat ambulan di desa na aya bensinan, aya gas, aya oksigenan, supirna aya kesejahteraanana. Dedi Mulyadi mimpin Jawa Barat moal aya pasien nu ngantri di rumah sakit, sabab kuring bakal meres sanksi lamun aya rakyat di hiji desa gering teu diubaran ke rumah sakit tapi kamaotna kepala desa na diberi sanksi. Naon sababna? Sabab pamimpin bakal dipenta pertanggungjawabanana ku Allah. Tong boro di yaumil akhir, di dunya urang dipenta pertanggungjawaban era bupati na gaya, gubernur na gaya, anggaran nana gede, perjalanan nana dinas tapi ke luar negeri. Aya nu teu bese teu kaubaran kieu.